pada maluitan mugi Gusti nang tayungan Nyai Asep nurendengan mugi kasalametan salamet nu pangantenan salamet nuju hiburan. Komat ujang ulah bimbang lamun Nyai keur meneang colok wae da ti tukang eta oge sami hiang. Omat kade ulah poho kurak wae malam rebo busat meneng siga leho nikmatna alabatan kejo. Rini kringkang salada gede beungkeutna sidik pisan mirana gede untutna. Anu matak anu mawi guru botak katinggang awi tak taksiran tak taksiran tidak botak di sidiran. Iti lipat iti lipung iti budak rempi kutitung iti lipat iti linong iti dempak ngagolomong. Ngus goblok.